Isuk teh poe Minggu lain, Bi? Nya, A. Antar urang yuk ke pasar. Pasar mana? Eta anu di taman nih. Heeh atuh hayu. Tapi terakhir bibinya teu boga duit euy. Anger aja bi aing ieu. Heeh. Pokona asal bibi nganter urang, ku urang ditraktir bibi. Hayang naon di ditu sawaregna 2000-an. Lain tadi taman aya pasar ya. Teu gaul bi aing ieu tumben tinggalin berita ye. Tiap poe Minggu aya Capri Day ayeuna mah di taman teh. Disebutna teh pasar kaget. Rame sia bi, yuk. Mung ah teu jadi ah. Naha? Mun bi mah torang borong-borong rerewasan nya. Hah? Ada ngecak-cak beger oge ngaranjuk ginggiapeun mun budak mah teu bisa sare. Boe bah. Manya rewas anjir. Ngadenge cek-cek beger. Heeh. Anjing. Parah bi aing ieu sok imut pisan anjir. Ginggiapeun cenah majar teh. Nya da orok anjir. Bi, ye. Pasar kaget barina oge ngan ngaranna hungkul, maksudna pasar dadakan, ayana poe Minggu hungkul. Parah anjing bi aing ieu. Ha bisa wae ye. Boxer toke.